Ka dieu we ah ieu teh bumina kararieu. Mohon tacan permanen panginten nya, mohon mohon. Aya TV Abah panginten. Aya. Reksak. Mohon. Aduh hapunten abi cologog nya. Ah, teu sawios ya amangan kapalihan dieu. Wios. Ngarit jarami. Mohon. Mohon. Karusan ujung ada malam ieu video perkampungan. Oh. Mohon. Tuh, ini mah memang area hutan. Namanya hutan Cadas Pangeran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali sahabat. Berjumpa kembali dengan saya di channel Baraya Sumedang. Dan kali ini saya akan menuju ke salah satu rumah yang benar-benar terpencil di tepi lembah hutan Cadas Pangeran. Namun untuk nama kampungnya, desanya, saya belum tahu ya. Mungkin seperti biasa nanti kita akan bertanya saja kepada warga masyarakat atau pemilik rumah di sana ya. Tuh, ini mah memang area hutan. Namanya hutan Cadas Pangeran atau bisa disebut juga lembah hutan Cadas Pangeran ya. Dan ini masih di sekitaran Kabupaten Sumedang ya. Dan kita akan menuju ke sana sahabat. Tuh. Jadi rumahnya itu berada di pinggir lembah dan di tepi area pesawahan. Wah, ini mah benar-benar hutan. Cuman hutannya pinggiran sahabat. Di pinggir hutan lah. Tuh ada aktivitas warga juga di sini yang lagi nyadap sepertinya. Nyadap ah. Ngeri ngomong kapalihan dia. Tuh sahabat ya, ada aktivitas warga juga yang lagi nyadap air lahang atau air nira ya untuk bahan baku gula aren. Luasan si bapak Aduh sepuh, punten diwagal jalan aku si Mabdi. Ah amangan hunggul. Ngarit jarami. Mohon. Sepuh ngalajeng heula ka palih dieu. Ya begini sahabat, untuk menuju ke rumahnya mah cuman sampai tadi ya dicornya, jadi kesininya mah masih jalan tanah. Oke, kita sudah mau sampai ke rumah yang hanya ada satu-satunya ini. Dan semoga saja warganya pada ada sahabat. Assalamualaikum. Tuh sahabat, ini memang cuman ada satu-satunya ya di sini mah. Dan sepertinya tiiseun. Tuh sahabat, ini mah memang daerah hutan ya, di sebelah atasnya juga tuh ya. Bisa sahabat lihat. Kita lihat-lihat suasana di sini sahabat. Assalamualaikum. Ngiring ameng sepuh kapalih dia. Ah, amongan hungkul. Aduh, nyalakeun salam silaturahmi. Itu bumi saha, bumi sepuh? Sanes bumi abdi palih tonggo. Oh, di palih tonggo, upami ieu bumi saha? Ieu mah bumi Mang Jana. Oh, nu jitu aya panginten nya. Nya. Nuhun. Nah, sahabat ya, alhamdulillah kita bertemu dengan Bapak Didi ya. Sejak tahun sabaraha tina Nuhun. Kita gaduh sarang sakikieuna abdi teh. Dan alhamdulillah ya, beliau mengajak saya untuk mampir. Abdi mah sami, abdi ge ti Pamulihan. Oh gitu. Nah, sahabat, kalau di sini mah ini memang cuman ada satu-satunya rumah ini ya. Dan kebetulan warganya juga lagi pada tidak ada ya. Iya. Dan alhamdulillah saya bertemu dengan Abah Didi di sini dan alhamdulillah beliau mengajak saya untuk berkunjung ke rumahnya ya, sambil kita bersilaturahmi ya. Dan untuk nama kampungnya teh Kampung Lebak Picungnya. Kampung Lebak Picung, Desa Cimarias ya. Kecamatannya Pamulihan, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat, sahabat. Ari ieu geuning aya bumi deui ieu. Aya. Eta jalan ojek ka Cikamuning. Oh, mohon. Ya, abdi mah kadu biasa, kadu biasa. Terus. Ai ka dieu mah ka Serang ka dieu mah. Nya. Itu sirah cai ini. Oh, ieu teh. Ieu teh sumber cai. Tuh, sahabat, di sini mah airnya sangat jernih, Pak, ieu mah nya. Jernih air minum. Air minum ini mah air liang ya. Heeh. Sumber cai ieu teh. Sumber airnya dari sini, sahabat. Oh, aya kandang domba geuning ieu teh. Aya. Anu sepuh. Mohon. Seueur. Ah, sakedik tadina terus diical opat. Oh, geuning. Diical opat kangge nganggal serang boleh tonggo. Mohon. Domba opat. Domba opat janten serang hiji. Aduh, alhamdulillah geuning. Dina ladang domba. Mohon. Ibu ngiring ameng kapalihan dieu. Ibu di dieu mah masih keneh nganggo antena sae gitu. Ah, da teu gaduh abdi mah tuh bumi teh kali saja. Masya Allah sahabat ya. Abdi mah teu gaduh nanaon abdi mah. Bumi ge tuh. Tuh, ini mah rumah bumi Abah teh ya. Bade runtuh. Bade runtuh. Ini rumah Abah sahabat ya, rumah Abah Didi itu. Aduh, apunten ya abdi colonos nya. Iya, abang ke jero mah teh. Sangat sederhana ini rumah Abah mah. Teu aya teu aya teu aya TV Abah panginten. Teu aya. Reksak. Muhun. Aduh, hapunten abdi cologognya. Ah, Teu sawios ya amangan kapalihan dieu. Aduh, hapunten pisan nya. Teu gaduh kamar, aduh, udah bumi ya. Kieu bade runtuh aduh. Nih. Masya Allah, rumah Abah mah sangat sederhana sahabat di sini ya. Tidak punya TV ya. Teu gaduh nanaon, aduh, listrik listriknya bungkul. Mun pami listrik mah alhamdulillah tos dugi panginten nya kapalihan dieu. Alhamdulillah listrik. Teu gaduh naon kieu we bumina. Eta saha nu nyumput? Putra. Putra, mohon. Aduh kawagal ku si Abdi atuh nya. Mangga tuh dilajang ah. Tuh sahabat ya, ini adalah kondisi rumah Abah Didi ya. Ya bade runtuh kieu aya nu batas pisan. Ini kan bobok ke kieu wae ngampar unggal tinten ke tengah bumi. Mohon. Tuh ini mah lomarinya juga masih lomari jadul bahnya ieu mah. Tuh sahabat ya, masih ada peninggalan dulu ini mah ya. Lemari jadul, cuman geuning tos teu aya kacaan. Mohon. Ieu tahun sabaraha sepuh manawi emut keneh ieu. Lomari ieu tahun sabaraha? Ya panginten mun teu lepat mah tahun 84. Tahun 84 geuning tos lami pisan geuning nya. Nah, ini mah apa dari luarnya seperti ini sahabat ya rumah Abah mah. Pemirsa di dinten Abah mah teu tiasa ka mana pisan panginten. Biasa kieu Biasa kamari mah biasa eta anu teh. Sapara-panangan. Sapara-panangan. Sapara-panangan kieu mah kieu we teu tiasa ngadamel. Anu ngadamel hidung teh kameng bojo we kieu teh kumaha ada panangan kieu teh tiasa kemana-mana anu da. Mohon. Ayam kampung aya teh. Ayam kampung ieu mah panginten sepuhnya. Nah burontok kieu geuning nya. Warnana apa emang kieu ieu mah? Iya. Oh. Aya ge ayam kampung mah warnana beureum. Beureumnya, ieu mah asli ayam kampung ieu mah. Tuh, sahabat ini mah ayam kampung mah seperti ini ya, burontok. Upami di lebet kandang mah eta mah ayam pelung. Mohon, oh gaduh di ayam pelung. Aya ini. Oh, kawinna dua, nganti eta hiji. Mohon. Di 75. Terus rengse? Tacan. Mohon. Nah, sahabat tadi ketemu di sana ya sama sepuh ini. Lagi nyadap lehang atau air nira ya. Informasi di mana ya? Ah, abdi mah ieu di Pamulihan. Oh, Karsa nuju ngadamelan ieu video perkampungan. Oh. Eta pajejen lah. Mohon. Aduh, ieu mah. Wih, sahabat, ini ada gogog, sahabat. Tuh. Kalau khas di perkampungan mah begini, sahabat. Ada gogog. Ngering among kapalihan ieu anjing. Ieu moal naon gogog? Dicangcang eta panginten nya? Moal dicangcang dah. Palih itu teu aya? Teu aya. Teu aya gogog palih itu mah? Teu aya. Aduh reuwas abdi mah ku gogog deh. Nah, ini juga rumah sahabat, dan nggak tahu ini berpenghuni atau tidak ya. Waduh, ada si gogog sahabat. Assalamualaikum. Wah, sahabat. Tadi saya dari bawah sahabat ya, tuh. Dari sana. Tuh. Tadi saya dari bawah di sana rumah satu terpencil. Dan memang ke area sebelah sini juga masih ada rumah-rumah. Sepuh ngiring amang kapalihan dieu. Sieun cing teh aya gogog. Hapunten diwagel ku si Mabdi. Aduh ngiringan ieu ah. Silaturahmi cing teh. Nuhun. Dupi teh kalebet lembur naon sepuh? Ieu teh karesep ieu Sukatani. Sukatani. Oh Sukatani sail bak picung? Nya iya. Oh iya keneh, sami keneh panginten. Kalebet desa Cimarias panginten nya? Oh, mohon Kecamatan Pamulihan. Abdi mah ti Pamulihan, ti Mekar Bakti, mohon. Kalsa nuju amengan. Ieu hapunten ku abdi diwagel. Ieu ngadamel video dokumentasi kanggo YouTube cing teh kitu. Jadi mah mung tilu di palih luhur dua bumi teh. Mohon. Mohon. Tuh sahabat ya, tadi di sebelah bawah ada dua rumah. Oh, di handap hiji. Mohon. Jadi tuh pangintennya. Mohon, mohon. Itu tuh. Didinya dua. Oh, mohon atos namanya teh ka Abah. Jadi pangintennya didinya teh mohon. Ieu mah hiji di dieu tilu pangintennya ieu mah. Tilu di luhur dua. Oh, Masya Allah sahabat ya. Ternyata masih ada rumah di atas. Masih termasuk kampung Sukatani ibunya. Sukatani. Mohon. Pami sok di pondok kan itu bumi teh. Nya, Oh. di dieu. Oh, mau. Kadang di dieu. Tapi di dieu kadang kasasasi. Oh, nya. Pami sepuh mah di ditu we panginten langki ka dieu mah. Mohon. Pami dieu mah di seueur anu ieu nya nyaradap. Mohon. Katongol. Seueur aya. Ieu rai hiji. Oh, mohon. Nah, ieu mah karena pun adi panginten eta panitia pun langsung. Oh, ieu mah sawargi-wargi panginten. Mohon. Tuh, sahabat ya, jadi rumah ini mah memang kalau kata orang Sunda mah sadudulur pangintennya. Sadudulur sahabat ya. Nah, ieu nu ieu ibu kasepuhanana. Iya, iya ibu negara ya. Ibu mah nembu bina tadi di palih ditu nya. Mohon. Itu naon rai raka? Oh, saha raina? Mana raina? Oh. Palingan kembar cing teh mirip. Mangga hatur nuhun. Di raka. Di kolong. Power ieu anu pagi ieu mah. Kur nyamar. Justru bieu gitu apa? Heeh, mentak ni. Nyamber kau. Nya kudu di ieu bisi eta. Hoyong ningal heula ka palihan dinya ah. Hapunten nya abdi yeuh kalangkungan hapunten pisan nya. Ayo moal teras mun ka tongoh mah. Katongohna aya di seueur bumi. Seueur. Wah, Sotong teuing meureun. lembur naon namina pami kalu nyana. Kene Sukatani. Oh, Sukatani keneh. Sukatani kene. Ka tongoh mah tos Di permanen perbatasan Mohon. kontrak Sukatani. Bumina tos Nama saraya, Pasir Gede. Oh, kalau nama Pasir Gede. Mohon, Pasir Mohon. Gede, Kakeub. Mohon, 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 mohon. Ka dieu we ah ieu teh ke bumina pararieu. Mohon. Tacan heula. Tacan permanen panginten nya. Mohon, mohon. Mangga sepuh ibu, ayo ngalajeng lah ka palihan dinya. Nah, sahabat, ini di sini cuman ada dua rumah saja ya. Cuman pintunya dipagar ya. Dan kebetulan kelihatannya warganya lagi tidak ada ya, lagi tiiseun. Dan sahabatku sekalian, mungkin cukup sekian dulu ya untuk vlog kita kali ini di Dusun Sukatani, Desa Cimarias ya, Kecamatan Pamulihan, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat. Mohon maaf bila banyak kekurangan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, sekolah Jang? Mapa? Di mana sekolah teh? IPPS. TPS di mana? Jangkrik. Oh, mapa di sekolah tadi yuk? Henteu. Naik angkot. Oh, di ditu mapa? Ya. Mohon mangga. Hapunten nih baga si Mabdi. Mangga mangga.